Dahar peting-peting pamere tinu tas tahlilan. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara peting ayeuna nya eta urang arek ngadatangan kanu tadi ngondang kana tahlilan. Ieu ku sabab tadi Pak RT geus aya udar-idar burit-burit ngabejaan. Mang cenah engke peting datangnya kanu tahlilan. Cenah cek urang teh siap gas lah. Tah ieu barudak ieu imahna teh anak aduh meni alusnya meni reuncem meni kuricak kurinong aduh mantap sugananya urang di dieu leumpang kanu ek tahlilanna nya aduh jaba pararoek sabeuna mah ieu teh apa mending moal motor apa mending ulahnya ieu teh tapi dipikir-pikir mending kene balik di nyokot motor salat sabab mungkin bakal capek ai baliknya duh pan biasana mah ari murang tahlilan mah sok meunang keresek bari loba jadi bakal berat atuh silila ieu urang geus arek nepi tuh ka tempat anu tahlilan duh ibadi dia meni pararoek ya ampun ieu meni penerangan saeutik-eutik acan di dieu atuh kumaha mang power iwang teh gebros ya kana balong jabana ge di sisina teh balong jeung sawah ampun da aduh power we memeh nepi ka nu tahlilan ge urang geus teu kucubar eta kana balong teh basah kuyup tekung silila eta urang geus nepi ka nu tahlilan jaba geus loba batur aduh era pisan pas datang teh geus loba kaberangan urang hanas tadina motor geus kaberangan aduh nya eta budak karek datang cuplak caprek aduh yeuh ai urang mah da si bangkong ieu nya ieu we hungkul ngahulang da sin ka kebulan batur masing klenyun ngaropi ai urang mah hulang-hulang we da teu beuki kana kitu teu kudu lila eta urang geus ulak ilih kana ieu kana berkat lamun nu jaga nama ieu berkat ku urang geus copot lah hiji tawa dua mah tah teu kudu lila di urang geus dibagi urang teh tadi mah mental dua tapi ku dibere hiji cek anu ngabagina teh geus cenah hiji da mah sneak pas cenah bis teh kabagian batur ampun mang tekun silila urang mulang we ka imah tadi teh da urang mana motor jadi balik we na motor. Terus orang asup ka imah ngajakan pemajikan ieu wang adalah berkat cek urang teh ieu aya pamere alhamdulillah cik wang unboxing naon wa ieu ceronanya ya pas dibuka teh ada ikan bukan ikan itu daging ya sama nasi sama mie sama bihun ditambah kerupuk nyam tadi nama da ieu teh sebenarnya aya laukan beda laukna kurang dipikeun ka inung da urang teresep cing teh lauk mah kop lah jang inung lauk mah terus ku urang tadi tawaran bisa hayang nu sejenna kop mah ieu cek urang tapi cek mang teh embung nya meureun video ti urang mah ngan sakieu we heula nya ke lain waktu mudah-mudahan pepenak deui nya sareng simkuring nya mudah-mudahan teu bosen we hakampura ieu urang keur diajar keneh ngobrol nya sebenarnya mah urang teu bisa dadabing teh Assalamualaikum.